A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Ala inna wa'dallahi haqqan walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wallahu a'lamu bimuradih. Ala eling ing satuhune iku tetep kaduwe Allah ma opo barang kang tetep ing dalam sakehe langit lan bumi. Ala eling ing satuhune janji Allah bil ba'si wal jazai kalawan den tangikeun saking kubur lan wawalas. Hakun iku kang benar sabitun tegese kang tetep lan tetap ini akeh-akeh nas enas dilaya lamuna iku ora-orana weruh ya nas atawa aksarohum zalika ing mangkono layak lamuna iku orana weruh ya aksaron nas zalika ing mangkono. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ardh wa yuhyi wa yumitu wa ilaihi turja'un. Huwa utawi ya Allah iku nguripaken ya Allah, wa yumitu lan ngamatikeun ya Allah, wa ilaihi lan maring Allah turja'un den balikeun ira kabeh fil akhirati ing dalam alam akhirat. Fil akhirati ing dalam alam akhirat. Dina ayat ahkam nyaritakeun hukum-hukum. Ayat ieu teh kisah ayat ahbar mugoyabat berita gaib. Ayat berita gaib dia nu bakal terjadi geus diinformasikeun ku Allah ka junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ahbar mugoyabat kene berita nu geus terjadi, geus eueuh dina kitab-kitab nu lain, suhuf diberitakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala tentang kejadian-kejadian samehna. Nyaritakeun tentang ieu tia samemeh diciptakeun langit jeung bumi. Kemudian proses terjadina manusia pertama Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Ieu pun berita gaib kene anu informasi eueuh nu valid. Sing ada selain valid ke bawah cai lain. Informasi tia eueuh anu ieu tia tepat, eueuh nu akurat, kabeh nganukur ieu teh prediksi, maka dijelaskan secara realita ku Allah tentang keterjadian samemena. Ieu pun sarua berita gaib kene. Kangjeng Rasul geus disiapkeun ku Allah, geus dibere informasi tentang engke bakalna golongan musyrikin bakalna mendebat, bakal mempertanyakan pertanyaan itu ya, iya pertanyaan anu sangat luar biasa, lain pertanyaan ingin tahu tapi pertanyaan penghinaan. Geus diberi berita ku Allah Subhanahu wa taala, junjunan ulah aneh engke bakalna golongan musyrikin bertanya bari ngahina, bakal anjeun bakal dakwah di tengah-tengah masyarakat dulur bahwa urang kuari harirup isuk pageto bakal pare moal aya nu salamet tina jeratan kematian, nu sugih pae komo nu balangsak mah kosa jipendi paeh banget tak. Cak malaikat kagak kagok saya ini nyabut Haji Pendi mah. Tuh
para pejabat-pejabat is dead atau komunus harusa meren. Apa itu is dead? Baik. Saha anu salambat tina jeratan kematian kabeh bakal pae. Saenggeusna pae diasupkeun ka jero kubur bakal dipertanyakan ku malaikat munkar wa nakir. Apakah mampu menjawab pertanyaan munkar wa nakir atau tidak? Saenggeusna kitu terus bakal terjadilah kiamat. Kiamat dibangkitkan seluruh manusia di zaman Nabi Allah Adam sampai manusia terakhir. Bahkan seluruh nu bernyawa, binatang-binatang, jin-jin, termasuk malaikat dibangkitkan ku Allah Subhanahu wa taala udang kabeh. Terus anu sangat luar biasa. Ieu ge bakal dipertanyakan ku golongan musyrikin, masa sih jelema dagingna geus areueuh jara di taneuh, tulang geus acak-acakan, masih kudu make dihirupkeun deui? luar biasa ngomongkan man yang menyebut aja man.
di urutan aja lain make leungeun make S2 seger maksudnya naon S2 bener ieu aki-aki ya Allah ya Rabbi ari harapan mah ku olahraga tia ieu hayang ulah pae-pae nginum vitamin jeung sajabana bari jeung diusapan ku awe ngora kunaon mejeuna keur diusapan tek be lajuna kena serangan jantung modar ayo tuh saya ada awas ngendek lumpat pada pae mau bisa kunaon anu henteu ngari teh santri daharna ge ieu teh dina nampan daharna ge dina nampan nanampan ge eta teh urut bebek geus asal dahar pan santri mah kitu tinggalkeun be geus paling ditajong nangkum eta keur bagus-bagusna eta teh geus kitu kan eta laju beas geus tilok diasikeun cara geus vitamin dinyebutna asalna vitamin terus geus masya Allah padahal mah dahar teh nganukur jeung goreng jengkol doang Gusti nu agung geus pohokana naon geus pohokana sehat luar biasa gemuk awakna ge geus teu mikiran naon nya mah geus teu mikiran corona teu mikiran politik teu mikiran naon geus ngarokok ge sabatang kulimahan tapi lali itu kan eta teh kunaon ari haji pengen di daharna masya Allah terjaga luar biasa ieu teh gijina nu parah tapi kurubah aja tuh pasti ngalami itu tah sing ada awas ini jadi permasalahan lain masalah paehna aja eta mah sebuah kepastian tanggung jawab saenggeusna paeh eta naon anu kurang bisa dipertanggungjawabkeun rugi amat hirup anu nganhukur sakedeung di alam dunia tapi bakal sangsara sakebal-kebalna untung amat hirup nu sakedeung di alam dunia tapi kauntunganna masya Allah abadal abidin wa dahra dairin coba kehirupan guru urang al-magfur lah ngan usia nanti yang nganhukur di 57 andai kata 57 dicokot masa abu ieu teh budak geus sangka umur 15 tahun baheulana berarti kan sabaraha eta teh 42 ya kan berarti kan ukur masa ibadah teh heulana nu tercatat 42 tahun ya Allah ya Rabbi pileletik masantayan terus bedatang ka istiqomah ibadah ka Gusti sampai akhir hayatna Gusti tina modal 42 tahun anu ieu teh bernilai ibadah andai kata Allah mudah-mudahan memberikan keselamatan hidup terus abadal abidin mudah-mudahan ieu teh terjangka sabaraha miliar tahun keuntungan nu sangat luar biasa hanya modal 42 tahun. Coba Haji Pendi umur aku sabar tahun pasti sarwala naona kan muridna umurna tuh coba misalnya Haji Pendi boga nilai ieu teh hirup nanti geus dicokot masa balik 60 tahun contoh 60 tahun ieu teh penjauh tak kejeng masa guru urang ya kan baik barang di deuleu ari guru urang mah nilaina 9 10 ari ieu mah 4 5 3 ayo pasti ikut guru jih endek ilu kumaha nilaina ge 3 beureum kan ada guru ya Allah ya Rabbi Gusti lagu nu nilai 9 10 kejeng nu bernilai 3 4 masa ada diakur kan terus engke paling ge aya guru teh jang kieu doang ka mana ieu Haji Pendi tuh coba salaliaran dak eta ingetna teh saenggeusna 4000 tahun kakarak coba siaran aya di mana Haji Pendi ya Allah ya Rabbi luar biasa tuh sehingga ada awas
komo nauzubillah summa nauzubillah summa nauzubillah jelema anu teu iman ka Allah teu iman ka Rasulullah dengan kata lain golongan kafir golongan musyrik tahu dirina henteu mawa keimanan andai kata diberi umurna 100 tahun 200 tahun apalah arti sebuah umur panjang lamun nyana terus di ditu abadal abidin wadah rodahirin disiksana jutaan tahun miliaran tahun antah geus la nihayatalah rugi amat tak iya mentakan geus teu perlu urang silih sikut teu perlu urang teh silih jojo henteu si teu kudu urang silih dorongkeun sapirang ngisi hirup sabaraha taun si urang maningan ku urang dipake ibadah ka Gusti Allah can nyalametkeun awak urang jaga sabadana pae supaya orang tak maut ditenden di jero kuburan di kuburana caang di kuburana lega didinya teh orang boga keyakinan di jero kuburan aya naimul kubri kasenangan kubur otomatis di jero kubur kene urang geus dirangsum ku Gusti Allah hayang anggur tinggal metik hayang apel tinggal ngalah hayang ngopi geus teu kudu nyeduh di aya di dinya Masya Allah hayang nyusu tinggal mencet doang susu embe maksudnya ya Pak karena bayaran tuh ya Allah bicakeun junjunan ketika ayat pertanyaan warabbi innahu lahakun demi pangeran kaula bahwa ayakna dihirupkeun deui saenggeusna pae bahwa ayakna siksa bagi golongan kafir siksa bagi golongan fasikin siksa bagi golongan munafikin itu adalah realita sebuah kepastian pasti bakal terjadi disiksa ku Allah subhanahu wa ta'ala 1000 kali gagah kuari hirup di alam dunia boga baladna bege ribuan lantaran kepala geng heuy sanajan kuari hirupna gagah di alam dunia ngabereleng bintang datang ke 7 lieur berarti bintang 7 tambah sanajan keur alam di alam dunia nage Masya Allah nyana jadi big boss ieu teh urutan orang kaya di Indonesia sakean lamun kelas dunia urutan orang kaya sakean hari Haji Pendi mah urutan orang kaya pangtungtungan teh be jadi ieu teh terus be dihitung kabeh diurut saurang-saurang teh aya nupang susah-susahna di Indonesia tah Haji Pendi urutan kedua ti handap deres susah bari jeung ka sorga mah geus mah susah di alam duniana ka neraka di alam akhirat kan rugi kan tuh ya Allah jabatan anu disandang ku dirina boga kakayaan sehingga dirina boga disebut lagi big boss hei setinggi apapun jabatanna bintang ngabereleng ketika pae disiksa andai kata ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala moal bisa jabatan ngahalangan harta ngahalangan sebagai kepala ieu teh boga anak buah ribuan ge moal bisa ngahalangan matakan wa ma antum bimu'jizin moal aya anu bisa ieu teh salamet tina siksaan Allah subhanahu bi faitinal azab jelema anu luput tina siksaan Allah dirina pasti bakal disiksa nyana salamet tina siksaan moal malah anu bisa hartina ditangkis ku kekayaan, ditangkis ku jabatan, ditangkis ku kegagahan, moal bisa ketika Allah hendak menyiksa pasti bakal terjadi disiksa. Tah iya mantakan ti ayeuna keneh urang tia memohon ampunan ke Allah Subhanahu
wa ta'ala eueuh deui tinggal minta ampunan supaya urang maot geus bersih tina sagala dosa-dosa. Lamun geus bersih tina sagala dosa atuh pasti dicicingkeun dina rahmat. Rahmat iyalah anu eusina sorga Allah Subhanahu di alam kubur keneh ieu adalah naimul qabri, kasenangan kubur. Anu insyaallah mun urang dikubur geus aya naimul qabri pasti di perkampungan terakhir cicing di kampung sorga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuh. Ya Allah ya Rabbi. Para Gustina mantakan ku Allah dijelaskan di dieu teh seandaina jelema ku Allah dibere kakayaan di alam dunia tuh pabrik teh boga bapak anu boga bos anu nyana mah boga perusahaan aja tuh di tengah laut dialaan ku nyana minyak nu aya di tengah laut. Luar biasa, leuweung dikuasai kunyana lantaran di jero leuweung teh loba tambang-tambang di dinya. Terus dikeridan. Hayang jadi orang kaya di Indonesia, hayang jadi orang kaya eta teh terus pohara luar biasa sehingga beunghar dirina. Ketika maot nyana tia teu mawa iman, teu mawa Islam, kafir, maka pakaya nu kunyana ditinggalkeun, nu kunyana dimiliki, hidup dipake tebusan, nu penting aing salamat dalam akhirat, itu moal bisa. Moal bisa. Jeung nyana andai kata bisa moal aya kahook saeutik-eutik acan sanajan sapilah Indonesia kakayaan geus bikeun cek nyana teh nu penting aing salamet tina siksa, tapi tetap moal bisa. Mantakan ku Allah dijelaskeun bejakeun wahai junjunan walau anna likulli nafsin zalamat, seandaina setiap manusia anu kafir mafil ardi ngabogaan harta kekayaan anu aya di muka bumi, seandaina jelema kafir boga kekayaan anu aya di muka bumi lantaran nyana menguasai perekonomian, baik perekonomian anu aya di laut maupun anu aya di darat, di gunung-gunung jeung sajabana, begitu nyana berhadapan dengan siksaan Allah lap tabat pasti moal aya kahook pakaya nu punyana dimiliki untuk dipakai tebusan supaya na selamat tina siksaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kahook sahabat amet aja, tapi apalah arti sebuah penebusan geus teu berarti jaga dina poe kiamat bagi golongan kafir, bagi golongan kafirin. Nauzubillah laftadak bih moal aya kahook kuari mapannya na ieu kuari mah hook jasa kana ieu teh kana harta nu kunya dimiliki nu mantak ieu di drop ge kabeh, di monopoli ge kabeh perekonomian, dikuasai kabeh ku hayang beunghar pakaya padahal geus paeh mah berhadapan dengan siksaan Allah Subhanahu wa ta'ala moal aya hook samet-met aja kabeh dibikeun nu penting aing salamat, tapi teu berarti bagi golongan kafirin. Tuh masyaallah. Jadi berarti kan engke bakal kasiksa kabeh golongan kafirin. Didinya dikumpulkeun kabeh rombongan jelema kafirin. Teh geus kajian Haji Pendi jadi wasit geus ditu. Pimpinan nu kelas menengah kafirna, kelas ieu teh rendah. Sedengkeun kan ieu kuari kafir nu dihandap bawahan teh ya kabeh ge kan instruksi ti luhur. Geus aya instruksina teh fatwa anu tuh sehingga dawas dalam keagamaan dina agama Kristen atau aya
eta teh undang-undang Kristen dipake anu nyeun undang-undang na teh ieu atuh pimpinan-pimpinan di laluhurna. Di Hindu keneh aya kitu seperti itu, di Buddha kitu keneh, ya termasuk di agama Islam. Di Islam mah eta teh henteu kaluar tina Al-Qur'anul Karim jeung hadis junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawahan pasti kabeh kan mengikuti atasan kabeh. Ari nu di laluhur mah ieu kuari sabenerna mah nyaho aing teh salah teh nyaho. Ulah dikira teh nyaho. Ngan gengsi. Nyaho. Ih Haji Pendi teh ieu jana teh ieu salah tukang nyokotan berkat teh nyaho sabenerna. Ngan gengsi. Lain gengsi kabutuh meureunana. Nyaho ulah dikira. Hei nu kuari cara ricing dipunclot nyaon teh dipunclot nu cara ricing dipunclot endek agama naon bege ulah dianggap nyana teh nyaun nyaho benarna ajaran Islam nu dibawa ku junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endek kaluar ti mana? Endek nyekel kitab suci nu mana? Nudek jalur ke mana? Lantaran Nabi Allah Adam alaihissalam geus ngajelaskeun ka anak incuna tentang ayana Nabi akhir zaman. Nabi Allah Idris alaihissalam, Nabi Allah Nuh alaihissalam, sampai Nabi Allah Musa alaihissalam, bahkan termaktub dalam kitab suci Taurat. Terus dipopulerkan ku Kangjeng Nabi Allah Daud alaihissalam sampai terakhir Mesias Kangjeng Nabi Allah Isa alaihissalam. Iyalah kabeh eueuh nu henteu ngajelaskeun ka umatna bahwa ayana Nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji kitab suci nu jumlah 104 kitab nu henteu ngajelaskeun tentang bakal ayana Nabi akhir zaman. Nabi jeung Rasul nu jumlah 124.000 nabi. 313 nu pangkat Rasul nu ditenden dina Al-Qur'anul Karim, 25 nu pangkat ulul azmi, 5 nu henteu ngajelaskeun tentang ayana Nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deuk jalur mana? Mantakan nyaho nu dipararuncelot teh nyaho. Ulah dianggap teh nyaho. Tapi nyana nyumput nyalindungkeun lantaran nyana geus ngeunah ucang-ucang di luhur. Besi nyana ngajelaskeun ka masyarakat mah bisi nyana turun deui ka handap. Mantakan merekat nyana tia terus nyasarkeun kana di bawah, maka di alam akhirat nyana pun sarua nyumput nyalindungkeun ketika ieu geus aya kasalahan, salah realita. Secara realita ada salah, ieu nyana cicing bisi disalahkeun ku di handap. Mantakan di dieu dijelaskeun wa asarrun nadamah wa asarun nadamata, para pemimpin musyrikin jaga dina poe kiamat asarun nadama nyana nyumput nyalindungkeun kana teu imana, nyana cicing dina kakafirana lamma ra'aul azab, begitu leuleuh kanyataan bahwa Allah nyiksa bakalna ka dirina. Tah ieu teh ya terjadina ketika nyana nyumput nyalindungkeun, ketika sungut dikunci, leungeun dibelenggu, jeung sajabana al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ta ieu lebadinya nyana geus teu ngaku sakurang. Tapi ketika terjadi geus kabuka mah geus teu bisa nyumput, luar biasa. Masya Allah. Tamantakan dijelaskan ku Allah subhanahu wa ta'ala
ieu tia disiksa di neraka anu, ieu disiksa di neraka anu, ieu sesuai teu jeung kadar kajoliman kakafiran dirina waktu di alam dunia. Wa qadiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Ku Allah Subhanahu wa taala geus dihukumi dengan seadil-adilna sesuai dengan masa kakafirannya di alam dunia. Anu kelas tinggi disiksana tinggi deui, nu kelas menengah deui, nu ringan atau rada ringan deui. Ieu keur carita golongan kafirin. Atau golongan mukmin geus sarua bakalna. Wa qudiya bainahum bil qisti. Kuari nipu jelema melalui dagang karung. Ya kan? Engke bakal nate ya mun teu katobatan ya. Engke ban bakal nate ieu diasupkeun ka karung dibalangkeun ka neraka. Ieu kan keur tobat. Boleh. Mana? Balangkeun peng, geus moal diprotes moal. Lantaran kuna di dieu teh dosa ngoplos karung teh ya aya di dieu. Jadi nya geus teu bisa protes teh. Dibalangkeun ka neraka sekecil ya bae. Ya Allah ya Rabbi. Geus siga diawasi. Iya, misalnya ya Haji Pendi teh jadi pejabat misalnya, nggak tuh mungkin, iya mah misal, Haji Pendi teh jadi pejabat, kemudian nyana teh ya, iya nyokot duit rakyat, korupsi, aman secara di alam dunia, namanya nate ya lantaran asal ieu tah, pae kan disiksa aja teh ya kalantaran dosa korupsi teh kan disiksa moal bisa protes karena ieu tia dijeges aya catetana teh disiksa lah ku dosa korupsi aya catetana nyana teh geus teu bisa kukumaha sadar cek urang mah aing baheula teh korupsi maka didinya digencet be ditendeninya aya kursi panas didinya nyana diuk tek be ngagala lotrok otakna kabeh terus be geus moal bisa protes lantaran nu nyiksana ieu teh tah dosa kakorupsian teh aya di dieu. Perhatikan ya. Pejabat Haji Pendi pejabat siga diawas. Ya Allah. Aya anu perorangan korupsina aya nu berjamaah. Hei Kangjeng Rasul nitah ge salat berjamaah lain korupsi berjamaah dipimpin ku Haji Pendi Haji Rusdi aya di dinya engke teh ya ketika disiksa di ditu teh aya kabeh geus moal bisa protes lantaran ieu bentuk dosa adalah dosa nu kuari ku urang dilakukeun. Ya Allah, ayo. Kaguru deh. Hei, guru lagi teu wauheun ka Haji Pendi. Ya Allah Gusti nu agung. Di dieu teh be Haji Pendi disidang ke di alam akhirat. Disidang. Waduh, begitu di dieu teh rapotna beuh orenganan di dieu teh aya tukang mawaan jablay. Bahkan eta teh geus siap be janjian dina tahun baruan. Terus be ya Allah disiksa bakalna di alam akhirat teh ieu melalui dosa adu dilakukan kuari di alam dunia tukang mawaan jablay andai kata bakal ieu bakal terjadi tah geus moal bisa protes sama sekali tah iyalah bahasa wahum la yuzlamun moal dijolim sama sekali ku Gusti Allah sebab ieu teh karasa ieu teh dosa teh dosa aing. Jadi geus moal tertutup moal aya kieu cak Haji Pendi teh Gusti kunaon ieu kula datang ka dibalangkeun make karung pan sia dosa baheula teh pernah ngoplos sakarung teh bebeja deui
Jakula mah henteu Gusti, moal aya pertanyaan seperti itu kunaon lantaran bentuk siksaan teh ya ieu adalah memang siksaan nu eta ta dosa naon ngoplos karung leutik amat sorangna heran kos nu rumasa teh ya jakula mah ngan contoh doang kanya nama nyen contoh ya Allah ya Rabbi wa la yuzlam. Iya, mantakan teu bisa disumput salindungkeun ku ari dosa iwal ti urang menta ka Allah mudah-mudahan dihampura dosa urang amin ya Allah ya Rabbal alamin masyaallah inna rahmati wasi'at kullasyai tuh ieu rahmat Gusti Allah ngalimpudan nutupan dosa sakumaha gedena maka urang ulah eureun-eureun menta ka Allah subhanahu wa ta'ala iya urang supaya dihampura dosa maot geus teu mama atawa dosa tuh mantakan cak Allah subhanahu wa ta'ala junjunan bejakeun ka seluruh musyrikin bejakeun ka seluruh umat manusia di alam dunia kabeh ala inna lillahi ma fis samawati wal ard ingat milik Allah naon nu aya di langit jeung nu aya di bumi kan kieu ye nu mantak wani ge korupsi di pejabat nu mantak wani ge nipu ngoplos di para pedagang nu mantak wani ge ngabohongan pamajikan ji kunaon deui para ucap kieu kunaon teh berarti ieu rada beuy wajah-wajah tukang ngabohongan ka pamajikan berarti nu mantak wani ge eta tiata ngalaksanakeun dosa-dosa lantaran teu boga anggapan bahwa milik Allah nu aya di langit milik Allah nu aya di bumi tah ieu teh weh cai boga anggapannya tapi urang goplah maka terjadilah urang teh ngarasa asa aing boga jabatan asa aing boga harta asa aing boga kagagahan asa aing poho kana gagahna Allah subhanahu wa ta'ala boga rasa aing teh pangbeungharan dibeulian ku aing hulu-hulu jelema mentang-mentang boga duit mentang-mentang orang kaya ngarendah nijak ka jelema leutik pokoknya milik Allah naon nu aya di langit jeung aya di bumi matakan Allah ingat inna lillahi ma fis samawati wal ard milik Allah naon nu aya di langit naon aya nu aya di bumi otomatis ulah sakahayang hirup sorangan di alam dunia aya aturan-aturanana maka diatur kabeh nuturkeun aturan Allah salamat nuturkeun aturan Allah cilaka bakalna ieu adalah janji anu henteu bisa diganggu gugat ala inna wa'dallahi tentang ayana kebangkitan janji Allah tentang ayana siksaan itu adalah sebuah kepastian yang bisa ditawar-tawar deh sehingga diawas tidak bisa ditawar-tawar lagi itu pasti bakal terjadi bagi pendosa-pendosa disiksa Allah subhanahu wa ta'ala rugi anu sangat luar biasa cuman sayang 1000 kali sayang rata-rata manusia mayoritas manusia ya tidak menyadari hal itu walakinna aktsarahum la ya'lamun mayoritas manusia tidak menyadari tentang realita siksaan ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala mantakan ketika Nabi Adam diparentah ku Gusti Allah Adam sumuhun Gusti geura ieu tia kasorgakeun jeung geura ka neraka incu-incu maneh lantaran ieu kaula nyiptakeun sorga kaula nyiptakeun neraka kabeh sorga bakal pinuh neraka bakal pinuh deureus sorga mah ieu neraka la amla anna jahannama minal jinnati wan nas wanasi ajmain pinuh mejak neraka ku manusia ku jin mejak masya Allah
Ngus datang ke teu mah hige terus Haji pengen dimaksakeun bae ka jero. Nyiaran tukang tos. Gusti. Segala nyiaran tukang tausiah bolong. Euy, atuh tukang tas wae mah tukang surga lah. Hebat. Moal beak ganjaranna moal beak. Moal, ieu tukang tausiah ceramah teh be nyana teh boga tujuan hayang dibere duit, ya kan? Teh be ganjaran ceramah teh jeung duit moal beak. Moal. Tuh, Masya Allah. Iya mah hasud dia. Cak Nabi Adam Gusti kudu kumaha ieu teh ieu kula milina. Maka cak Allah, Adam, ieu 3.000 hiji kasorgakeun 999 ka neraka. Hiji ka sorga 999. Ya Allah ya Rabbi. Iya matakan si ade tadi catatan amal teh tinilai nu genep kaluhur mah terus sampai ka 10 mah geus pasti asupna kana hiji. Tapi nu bangsa 5 4 3 mah beureum komo datang ke nilaina 0 mah endog atuh geus asupna kana 999. Tuh 999 sing ade ieu Haji Pendi. Kira-kira ieu Haji Pendi asup kanu hiji apa nu 999? Tuh, ayo tuh. Ya Allah pede. Ya Allah. Walakin aktsarahum la ya'lamun. Mayoritas manusia henteu menyadari hal itu. Tak ia matakan mahalna sinar hidayah ya Allah Subhanahu wa taala supaya urang teh sadar tentang itu. Mahalna sinar hidayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala dengan ayana urang daek ngalengkahkeun suku berangkat ka majelis taklim. Di mana bae majelis taklim? Daek ngagerakeun awak berangkat ke mushola, berangkat ke masjid untuk melaksanakan salat, berangkat diri orang teh kacang gerakan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Setiap bentuk ibadah insyaallah bakal menghapus tina segala dosa-dosa. Maka yakin dengan seyakin-yakinan ketika aya sinar hidayah asup urang dibere baik kerteg ngalengkah untuk bertolabul ilmi, baik kerteg untuk sholat berjamaah, baik kerteg tina itu gerakan moral gerakan sosial urang memberi harta ka yatim ka fakir miskin jeung sajabana insyaallah bakal menghapus segala dosa-dosa. Mudah-mudahan urang termasuk nu hiji nu dikasorgakeun tina nu 999. Ya Allah, geus mulai pede jasa ya. Insyaallah Haji Pendi ka sorga amin. Ngan pang pandirian. Mungkin duluan. Walakin aktsarahum la ya'lamun. Mayoritas manusia henteu menyadari tentang itu. Ya Allah, mahalna sinar hidayah yuk urang perhatikeun. Tuh deuleu perjuangan Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Padahal kurang kumaha mawa mukjizat anu sangat tohara. Ieu teh adalah hujjatun wadihah, dalil anu nyata ya Allah bahwa benar Nabi Musa seorang nabi, benar Nabi Musa seorang rasul, benar Allah Rabbul Izzah sebagai sang pencipta segala-galana. Ieu kan geus kabeh bungkam kurang kumaha. Ketika tongkat eta dibalangkeun ku Kangjeng Nabi Musa di hareupeun Firaun alaihi laknatullah kunaon ngabelegedeg eta teh jadi orai gede. Jadi orai gede eta teh
cak sariwayat eta kajangkungan orai teh datang ka 60 kilometer. Pan eta kumaha pan serem nanjeur. Bahkan ulah aneh aya celong aya teh ya ulama nu ngomongkeun mantau datang ka langit. Maksud mantau datang ka langit teh kuluhur-luhurna teh kadele tungtung. Ketika nanjeur atuh pan 60 kilometer. Tuh, endeu kumaha coba. Tapi ari katutup mah sinar hidayah teh ka Firaun jojong be nyana ngomongkeun itu sihir. Sihir ulah didenge dulur sihir eta mah. Padahal mah ya Allah ya Rabbi. Matakan kan ku Firaun teh dikumpulkeun jawara-jawara tukang sihir teh ya. Tina sekian ribu kemudian disurtil diselektif terus be datang kana eta tiap 40 diadukeun ke jeung Kangjeng Nabi Musa. Tukang sihir tiapan harita teh yang ngagabalangkeun tungked-tungked laletik jeung tali-tali laletik eta teh jutaan. Begitu dibalangkeun jadi orai kabeh ngajuta ngampar luar biasa. Surak pendukung Firaun. Musa eleh Firaun menang kan gitu kan eta teh. Tapi kunaon begitu ku Kangjeng Nabi Musa tungkat mujizat dibalangkeun tek jadi orai calangap doang kasedot kabeh nu jutaan orai leutik teh. Rengsek kabeh itu kan realita kebenaran mujizat. Tapi tetep we Kangjeng eta Firaun ngomongkeun ulah kuaka dipercaya lur sihir ta masuk tuh sing awas pan eta teh ditonton ku jutaan manusia pada saat eta teh tetep be nu katutup mata hatena mah teu neuleuh kana realita akhirna tahu ngambang di Bahrul Kulsum ngambang di Laut Merah dalam kayaan kakaya dalam kayaan kafir walakinna aksarahum la ya'lamun. Mayoritas manusia tidak menyadari tentang kebenaran itu. Ya Allah ya Rabbi. Terus setiap nabi rasul mawa mujizat sampai datang ke junjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah Abu Jahal tidak menyaksikan tentang mujizat Kanjeng Rasul? Masya Allah neuleuh jasa. Neuleuh. Bahkan peristiwa bulan turun, kemudian belah, kemudian ngahiji deui, kemudian hiber deui, eta kan Abu Jahal nonton hari itu. Neuleukeun Abu Jahal teh ketika jelema kabeh luar biasa seah cak Abu Jahal naon ngomongkeun ulah dipercaya lur Muhammad tukang sihir kan. Masya Allah kurang kumaha realita mujizat, kurang kumaha realita kebenaran. Tapi walakiba aktsarahum la ya'lamun. Urang mah alhamdulillah sinar hidayah padahal masana rentang jauh 1400 tahun ka tukang jeung Kangjeng Rasul. Jauh daerah urang Indonesia sampai dataran Makkatul Mukarramah. Anu sabaraha ribu kilometer di Indonesia sampai ka ieu teh ka Makkatul Mukarramah. Tapi dengan sinar hidayah alhamdulillah urang iman ka Allah iman ka Rasulullah. Ya awas sing ade awas ku Allah dijelaskan dibecakeun wahai cucunan supaya sadarlah Allah yang nu ngahirupkeun wa yumit anu ngamaotkeun. Dimulai alam juriat turun urang teh prosesna panjang. Alam juriat, alam ieu teh lahut, alam kemanusiaan, alam alastu. Eta teh di dinya lah teh ngahiji kabeh urang waktu keur di alam juriat. Ketika ditanya ke Allah, ditantang ke Allah Subhanahu wa taala, bukankah aku sebagai Tuhan kalian? Eueun teh ngajawab kabeh walaupun ieu teh calon kafir, calon musyrik pada saat itu menjawab, bala syahida. Sumuhun Gusti, kaula nyaksikeun bahwa Gusti sebagai pangeran, maka ieulah disebut alam alastu. Terus
terus sampai datang ke alam rahim. Di usia 4 bulan orang di jero beteung Allah marentahkeun malaikat supaya dihirupkeun roh teh diasupkeun. Maka roh asup ka jasad awak urang, dibungkus ku daging teh sanggeusna sempurna kehamilan di jero beteung, terus keluar urang cicing di alam dunia. Ieu teh hirup urang teh saha tah nu nyieun hirup urang di jero beteung? Allah Subhanahu. Indung bapak urang mah teu bisa eunah naon nya nama. Komo bapak nama ngenoongan doang. Sakitu kieu. Burusut lahir. Laju urang teh hirup ea-ea dengan ketidakberdayaan. Weuh orok begitu lahir langsung make sepatu bot. Make merek Egle. Orok begitu lahir geus make dasi. Orok begitu lahir make jas butut. Ya Allah ya Rabbi. Dek sombong lebah mana awak urang. Ternyata nu berdasi ketika lahir, tidak bersepatu ketika lahir, telanjang bulat urang teh ieu teh berarti kan urang susah teu bukan naon kunaon kuari masyaallah culak cangkengna dina ceuli. Begitu ku Allah diberikan ieu teh anugerah jabatan kunaon culak cangkeng dina ceuli, begitu Allah memberikan anugerah kekayaan kunaon culak cangkeng di ceuli. Hai, lihat ketika kau lahir dalam keadaan telanjang tidak punya apa-apa, bahkan hirupna pun ieu kabeh lain nang indung bapak urang, lain nang urang, nang sang pencipta Allah Subhanahu Allah yang sadar. Berarti mantakan urang wajib kudu bersyukur ayana nikmatul ijad diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayakna urang teh nang Allah Subhanahu wa taala nang ngahirupkeun Gusti Allah, maka wajib urang untuk bersyukur atas karunia Allah Subhanahu wa taala. Saenggeusna urang hirup teh kumalandang di alam dunia, aya nu usia kakarak burusut ieu teh ea laju maot, aya nu di usia 1 tahun, aya nu di usia 10 tahun, aya anu di usia eta teh 20 sampai 50 sampai 70 sampai datang ke 80 geus teu bisa nanaon, geus ngedeng bae Haji Pendi dingsing di dinya, kieu di dinya geus teu bisa nanaon, terus bae di dinya daek hirup datang ka panjang umur, datang ka kaos kitu Haji Pendi. Ya Allah, nu mana bae ieu teh kan ujung nama diumumkeun di masjid, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ingat ieu urang ketika tak ngadenge aya pengumuman di masjid innalillahi mang anu maot kuari mah nu kabayang nyolateun dak duit salawatna dak deureuh lain ustad mah ustad nu geus kitu lagi di teg atau komo lain ustad. Ya Allah ya Rabbi, tah teg kudu nama urang kehepan ngagar ngaragap diri engke mah aing bakalna diumumkeun seperti itu. Kuari mah ieu giliran babaturan aing, giliran tetangga aing, kuari bayangkeun urang nu diumumkeun dirinya innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bahwa telah pulang ke rahmatullah Bapak Haji Pendi Supendi AF anu berlakob kuluhum. Masya Allah paeh ujung nama mantakan ku Allah dijelaskeun Allah anu maehkeun 1000 kali urang hayang hirup panjang namun can waktuna moal bisa, 1000 kali urang cocoakan hayang paeh can waktuna moal waka paeh, kabeh diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Kematian kabeh diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Nu jelas kembali bakalna ke pangkuan rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka wa ilaihi turja'un.
balikeun ka Allah urang bakal dibalikeun baheula urang teh dimulai Abul Basar awal Nabi Adam alaihissalam dicipta di ditu di surga atuh urang pun dalam posisi ruh di alam juriyat itu pun di alam lahut alam anu aslina alam kemanusiaan alam alastu alam rahmat di situ sama urang pun didinya maka kembali deh ke alam rahmat alam ieu teh di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala cuman saenggeusna make proses hirup di alam dunia laju pae ieu diselektif henteu bisa ujug-ujug digebruskeun bae diselektif nu bagus di kasorgakeun nu jorek di kanarakakeun hanya dua Allah menciptakan perkampungan di alam akhirat satu perkampungan surga dua perkampungan neraka mun urang teu salamet dina perkampungan surga eueuh jalan iwalti dikena perkampungan neraka nantakan tayujazikum bi'amalikum Allah akan membalas bi'amalikum sesuai dengan amaliyah masing-masing lamun bagus surga lamun jorek neraka tinggal hitung bae ku ari Haji Pendi andai kata ieun mana nu bagus jeung mana nu jore bagus anu bagus loba anu bagus apa loba anu jore henteu waka ku ari hitung dalam ku sorangan yang penting surga tuh nya nama keukeuh ini mah jadi okos ngariung bae keukeuh tuh geus urang sadarkeun ku ari kieu teh ya Allah Gusti kunaon awak masih beuki keneh ieu teh neuleuan awewe Masya Allah padahal mah kurang kumaha kula nu halal aya pamajikan di ieu mah tapi kunaon ieu dipere resep neuleuan nu haram-haram bae terus be urang ragap ka awak sia awak apakah sia bakal cicing di sorga apa di neraka tuh terus beragap sia awak kunaon berdalih bahwa ieu teh taktik dagang lain taktik dagang ieu mah taktik syaiton sia kunaon osok nimbang teh dikurangan bae Masya Allah jab padahal mah moal sugih kun ngurangan timbangan jageus aya titik tulis di ditu pisugiheun jeung pisusaheun mah moal sia awak kunaon nafsu kunaon kajurungkeun kadinya Masya Allah ragap awak kunaon berat-berat teuing ieu teh ieu salat Masya Allah sedengkeun kan di ditu geus labelna tiketna teh ka sorga teh kudu aya mamawa tiket salat lamun lantaran sorga embungeun narima jelema anu teu salat lamun ieu urang geus ditolak tina perkampungan sorga eueuh deui perkampungan teh iwalti perkampungan neraka apa sia daek awak cicing di perkampungan neraka tah urang introspeksi di dieu ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan urang sinar hidayah terus sehingga daek ibadah ka Allah Subhanahu wa taala tina sababia ibadah urang dihampura segala dosa mudah-mudahan orang selalu aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala bi barakati ummil Quran al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alim.